Biasa hiji dua tilu. Halo cuy. Halo. Halo. Ini Halo. kita lagi di Dago, lagi ngopi-ngopi. Nah, Sekalian ngobrol. Karena ngobrol aja. Mimiti ya. bebas. Gugup aing sebenarnya mah Terserah. Nanya apapun terserah. Terserah. Ngaran mana teh sasi pan? Ngaran asli teh? Ivan Krisna Agustian. Main lahir di? Di Bandung lah. Lahir di Bandung. Mm-mm. Tanggal sabaraha? Tahun sabaraha tahun. 96. 96. Mm-mm. Lahir di Bandung. Iya, lahir di Bandung. SD di mana sih bola? SD di Cipta Karya. Nanti yang si Ega berarti ya? Enggak, beda. Ega di iya. Ini si Ega Cipta Karya Ah, salah mah. sama dia Sama. di Cipta Karya. Sekelas atau Beda dia kakak kelas. beda setahun 2 tahun? Setahun ya? 2 tahun? Satu tahun. Beda 1 tahun. Hari mana pas kerjaman sekolah pan ke SD ya nyaritakeun SD kalau we kenangan ke SD nu diinget tuh Ada. naon nu sedih senang kita asupna Sedih senang ada sih. senang lah we Senang tuh pas dulu waktu aku suka sama cewek sih. Terus Naksir namanya tuh Salsa. inget kan yang mana Masih ingat Salsa. dia tuh cucunya yang punya sekolah. Oh nu boga sekolah Cipta Karya. Terus Cucu yang punya sekolah kayak dideketin lah, berusaha ngedeketin kan. Tapi akunya udah minder duluan. Kenapa minder? Karena pada saat itu tuh aku diantar sekolah sama orang tua. GT kan ngomong bahasa Sunda cikarang ge bahasa Indonesia itu kelas berapa eta masih inget tuh si Salsa kelas 2 kelas 3. kelas 2 kelas 3. Oh Kelas 2 kelas 3. neng ada ketannya seberapa lila seminggu Apaan sih, cuma baper cuma cari Ya, SD lah, perhatian, cuma SD. cari perhatian. Terus ada salah satu momen aku suka sama si Salsa itu kan. Ada cewek yang namanya Fauzia. Dia suka sama aku. Dia ngedeketin, singkat cerita dia nembak, aku nangis. Si Awena nembak. Nah curki aja. Aku Nah nangis. Nah sumpah pada saat itu malu iya. Terus nembaknya di depan langsung teman-teman. malu depan teman-teman di kelas dalam kelas. Malu, terus minder, terus kayak ditembak sama cewek, terus masih kecil juga kan, masih belawan lah istilahnya. Terus ngadu ke orang tua. Sanu ngadu didinya ngadu. Iya. Oh Konyol, itu momen konyol sih. berarti sumpah. zaman SD teh nggak deketan awet teh kan 2 kali sempet deketnya 2 kali SD. Lulus pernah naik tuh Alhamdulillah dong, naik terus. ID kita kan ceritakan seneng-seneng kan. Sedihnya naon sih ke SD teh? Sedihnya waktu sholat zuhur kan, istirahat sholat zuhur jam 12. Terus biasa guru nyuruh anak-anaknya suruh sholat dulu. Kami teman-teman nggak pada sholat, malah main di depan solokan gede. Iseng lah kami tuh dapat challenge yang bisa ngelewatin solokan itu, lompat. Lompat. Dapat uang. Siapa yang ngasih? Ya teman-teman. Teman-teman. Ya ada yang ikutan kan, ada yang enggak. Nah, singkat cerita, yang lain udah pada berhasil lewat, aku dari jauh udah ancang-ancang. Pas setitik lagi mau Nyampe ke ujung, mau loncat, tiba-tiba ragu. Jadi akhirnya nyemplung ke solokan. mana nyemplung. Anjing. Itu pulang ke rumah bau tai. Ya bau bangsat. Oh. Terus orang-orang rumah nanya bau naon katanya. Aku bilang ke orang rumah, ke tetangga, siapapun yang nanya pada saat itu,
ada yang ngedorong siang-siang di depan solokan tapi bukan manusia. Oh kerletik mah imajinasina. Imajinasi mungkin. Nah tak alasan ulang tahun gitu mah. Enggak Oh, kepikiran, enggak enggak kepikiran pada saat itu enggak kepikiran itu. Kerja zaman SD teh mana aya program naon sih enggak suntik-suntik gitu teh. Disuntik di SD. Enggak ada sih, cuman Ada. enggak pernah ikutan, malas. Aduh. Takut Kalau bangsa-bangsa susu Milo gitu. Oh, terdatang. susu Milo. Swasta kan sekolah teh negeri eta. Negeri. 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 Negeri itu. Orang apalagi cipta karya teh Israel cenah sebutanna teh kan. Bener kan? Istana Sisirel cenah mah. Itulah. Oh, dia cerita-cerita nu SD kumaha inget tapi ka ayeuna. Enggak lupa lah. Lupa. Wah, udah Oke. lama. Siap. Lama pisan. Lanjut ke SMA. SMP heula. SMP mana bola? Kartika Jaya. Kartika Jaya nu di Kartika Jaya teh di mana? Di Gatsu atau di Gatsu dekat McD di Kepala. Oh, tuh ke McD. Ah. Ya. Sesko TNI Lulus tahun sabar tuh teh? 2011. Oh, SMP 2011 kan teh. 2011. Cerita tuh ke SMP naon? SMP Nu sedih atau nu seneng. Kumaha inget tuh tapi ka ayeuna nu mana inget di SMP teh naon sih? yang paling diingat sampai sekarang. Hah? Gara-gara dulu aku suka Naruto kan. Teman-teman sekelas pada ngebully. Ngebully kumaha? Ngebuliin naon? Juga budak leutik kayak anak kecil. Kan SMP mah leutik kedes padahal mah. Nggak tahu mereka bilangnya kayak gitu. Nah, dibullynya kumaha sih? Sebut Dibully. Sasuke dah tuh. Di Mirip Sasuke. culun suka Naruto. Karena kan pada saat itu yang hype tuh bola, lagi rame-ramenya futsal. Terus korban sampai di kelas karena aku masih kecil pada saat itu suka nonton Naruto sampai di kelas tuh jurus neji praktekin ke teman. Kumaha. Itu aneh Pan. Aneh. Jurus neji kumaha mana? Ya kituan dia arep loba jelema. Oh. Ya wajar lah mungkin Ya, masih kecil. ya sebutna autis atau kayak gitu. Eta mah lucu aja bagi Ya, jelema. Mungkin bagi mereka lucu tapi bagi Mana dibullyna kumaha sih? Ngomong naon? Baturan teh. naon bikin Naruto apaan sih suka Naruto kayak anak kecil bolon sampai ke bawah di Ya leutik kene bawa ge centarumbu meureun SMP mah. Ya kan? ya Bisa jadi. emang iyalah. Mana ngilu eskul naon ke SMP? Eskul futsal sama badminton Aktif. aktif. 1 tahun 2 tahun. Aktif pokoknya full dari kelas OSIS tuh teh. enggak anti SMP kan saya OSIS gitu. ada lah. Oh, ayahnya. ada OSIS operating system Orang sinting sekolah cenah mah kan. ngawen garing Ini garing. Iker zaman SMP sempat deket di Nyawe lah. Kemana kan ada SMP itu ya ada kayak set boy mana kan. kayak zaman SD enggak aku SMP bisa dibilang cupu lah. Cupu. Culun suka sama cewek namanya tuh si Teh Sandi. Teh Sandi kakak kelas berarti ibu teteh mah. Iya kakak kelas. Cuma biasa dari jauh suka ngeliatin, pengen ngomong nembak. Eta sukana Berani. kelas mana kelas berapa? 2. Kelas 2. Itu kelas 3 berarti nya. Dulu aku ngeliat si Teh Sandi tuh kayak Cinta Laura, sumpah mirip. Makanya sampai suka, cuman ngomong aja nggak berani. Ternyata pas eskul biasalah anak-anak lagi pada ngobrol kan, lagi jam istirahat eskul. Dia lagi ngobrol sama cowok. Oh, nyeri hati ya ini. Pacarnya. Oh. Ya memang dibilang sakit hati enggak, cuman ya udahlah, enggak ngarep, enggak pengen dekat gitu di situ. Ya udah enggak pacaran, enggak pengen, enggak kepikiran sampai ke pacaran. Berarti SMP teh ngan Teh Sandi doang yang ada tentang cinta gitu. Tentang percintaan cuma sama suka si Teh Sandi. Masih kontak nanti ayeuna henteu. Oh, udah lama enggak ada. Masih kena aktif di SMP ngobrol jeung sa budak SMP ayeuna. Enggak ada. Sempat diajak reuni, cuman malas. Nah, males. Anti kumpul-kumpul kayak gitu. Faktor Genji jika nama. Jadi poyok Genji deui. Bukan anjing. Naon tuh? Enggak
setelah aku sadar, seiring berjalan waktu aku sadar usia aku sekarang 25 kan. Nah kan pas diajak Roni kan tahun lain. Nggak tahu, nggak maksudnya. Kan Roni kan tahun 2015 meureun Roni mah. Ya pokoknya tahun-tahun 5 tahun ke belakang lah. Kan enak mulai nikah kabeh rata-rata. Nggak tahu aja, males diajak kumpul, ayo ngumpul reuni, nggak pernah datang. Tapi si jelema 2 orang jelema di SMP nu masih kan ngobrol ketika ayeuna. Satu pun nggak ada. Oh, tetangga di SMP gitu. Nggak ada. Aku kalau udah misalnya satu sekolah nih, yang kenal sama beberapa orang terus lulus, udah pisah, ya udah. Nggak ada yang maksudnya nggak ada yang komunikasi terus gitu, ketemu enggak. SMP kan masih zaman genggong bareng kan masih zaman ekstasi kan biasanya borak-borak itu mah akrab deket pisan di sana jadi anti sosial diri itu atau manehna. Ke SMP Lempang kan deket SMP Kartika Kayu Lempang jalan kaki. Bekal seberapa sih bola mana SMP? Bekal tuh dikasih sama orang tua 10.000 sih. 10.000? Seminggu? 10.000 sehari. Oh sehari. Garing aing anjing. Oke, tong ditanyakin anjing nggak salah goblok pae baheula. Ya lanjut lagi ya. Tadi ada kendala ya. SMP beres lah SMP-nya. Lanjut deh SMP. SMA heula. Kagok jadi SMA ya? SMA we. Bentar. Ngomong pakai bahasa Sunda enggak apa-apa. Enggak apa-apa, Sunda Inggris. I can speak bahasa Jerman enggak hayu, bisa orang bahasa Jerman. Asli. Siap. Zaman SMP, SMA mana di mana, Pan? Di Muslimin di Lodaya Palasari. Oh, Palasari ya. Di Jalan Palasari. Lulusan tahun? Pokoknya 2011. 14. Masuk 2014. Kan naik setahun mana? SMA 2011 sih. SMA 2011 mana? Lulusan 2017 orang teh sia. Pokoknya asup kuliah teh orang 2014 mana teh? 2014. Si Ega beda setahun. Asup ke Piksi 2014. SMA dek nyarita moal. Poho deui. Ingat teh? Kenangan ke SMA gitu. Allah geus paroho. Asli poho geus ingat orang muslimin. Terang ingat kenangan. Enggak ada. Nanti. Yang perlu dipancing udah telat tuh juga nama. Udah telat. Mete panik. Tenang bari ngerokok. Tenang. Dek nyabu gitu naon, dek suntik ya. Pek. Wala tuh kan. Salah coli. Si coki itu. Kan pernah gawe di mana, Pan? Kan sempat kuliah di Piksi, lulus normalnya mana lulus 4 tahun kan? Atau 5 tahun? 4 tahun. 4 tahun normal kan? Tangis lulus di Piksi mana? Sempat gawe tuh? Ngelamar gawe gitu? Ngelamar nyalah ngelamar. Ngelamar di? Ngelamar loba tuh ka hitung. Pokoknya mah tuh ka hitung. Ayo katarima? Aya di bayar disebutkan tempat atau ciri-ciri lah di salah satu kantor pabrik aya Indomaret kantor admin online admin toko baju pernah asup nge-training unggul. Nah itu dilanjutkan udah teu kapake mun gawe ya diputuskan ku ya, itu karena masa training bahasa eta terus saya kandidatnya mungkin lebih menarik. Sugante mana nolak, opek teh mana ditolak. ditolak. Digawe heula, itu ditolak, cuman di sempat gawe training. Training lah ya. Training 3 bulan udah salah teh. Terus terus tiba-tiba si perusahaan open recruitment deui. Oh, teu kapake lah si anjing teh kasarna mah gitu. Nya kurang merenya. Meureun tapi teuing teu apa. Eta pernah gawe di mana, Di? Karena orang bahasa eta minta gajinya hayang UMR ki. Aduh, hayang UMR sedangkan bahasa eta ku si HRD admin online teh ngan 1 juta 1.800.000 mentok-mentok 2 juta. Paling mentok eta teh urang hayang minta gaji gede. UMR dah lebar kan ijazah kuliah. Iya, ijazah kuliah teh. Geusna lanjut gimana deui geus eta? Sempet deui teh ngelamarnya atau henteu? Ngelamar tahun 2018 ngelamar loba lah sempat lila sih nganggur sampai 2020 masuk di Koni
koni Jalan Jakarta teh ya. ah Main gawe di koni, gawe naon? Ngagaweanan? bidang umum, nyian surat, nyian proposal, nyian laporan, nyian RAB, rencana anggaran biaya, RAB. Berarti satahunan di ditu berarti nya? Tahun sampai ayeuna. Nah, sekarang di koni masih terus Sampingan deui. sampingan naon? sales neo, Bang Neo. BNC. Orang mata naon terinspirasi ku drakor sih sebenarnya mah. Drama Korea. Hayang sampingan teh gaweana istilah nama nyantai tapi kaitu ka dieu bahkan orang anu diajak ku ente anu di kedai mun teu capek mah mun kaudag gitu waktunya daek nepi ka penting mah tapi hitungna ti magrib gitu sih. Ngasilkeun di Neo teh lumayan gitu. Ngasilkeun lah mata kurang baik deh. Tapi teu make gaji kan Bang Neo mah kan? Lepas kan kan? Sales lepas murid. Nya juga salah aku laku. Nya aku laku. Oh, aku laku si cantik itu berarti ya. Tuh cantik. Pas dibuka kuil. Oh, ini para panggil. Kan di Instagram lah bangsa. Oh. Ayeuna kontekan kene teh. Naon itu kontekan? Orang yang WhatsApp lagi ente. Mana nu? Teu balik cek HP na we. Teu kontakan urang mah. Oh. Denge-denge kan maneh berat. Denge-denge kamari sempet iya muka GoFood. Oh, heeh. Shopee Ya kan itu. karena urang waktuna teu bisa ngabagi waktu. Sebelum orang gawe di sales neo, anu ka pasar beli bahan baku orang terus anu nyen masakanna orang. Yang dulur sih dibantuan saorang. Jadi hese lah. Sedangkan di sales neo sapoe kudu menang 2 eta ge henteu gampang bagi orangnya karena main KTP jeung kudu nangan UMKM. Orang-orang kan khawatir KTP takut disalahgunakan. Tapi mun dibandingkeun si makanan online eta jeung Neo leuwih mana sih penghasilan nu teh? Kan plus minus lah biasana mah. Plusna Ieu plus di mana lah Neo lah. Di dagangan online ya. Dagangan online. Di GP Food. Plusna teh nyantai. Aya wae anu order teu capek gitu kan cuma cicing di imah nungguan bari nyalang-nyalang gawe di koni. Terus lamun minusna mun keur sepi nya sepi ngaranna ge dagang. Ya kasar juga Bang Neo ge henteu ki Bang Neo mah kieu lamun misalkan urangna rajin ya anggaplah gawena full 8 jam. 8 jam. Normal 8 jam terus mobile ka itu ka dieu. Bisa sapoe opat bahasa eta pertama kali orang asup di Neo sapoe opat hari pertama sapoe opatnya hari kedua sapoe opat 200 tuh lumayan ya, sedangkan di Shopee Food atau di Grab yang menang 200 ge hese komo keur PPKM. Sisi perkenalan beres orang ngomongkeun nu berat-berat edeuk naon nu berat-berat teh nu nanya nu kumaneh pikiran unggal poe teh geus mulai fase-fasena uleuna urang seumur sakieu udah mulai ada ketakutan dalam hidup begadang kepikiran sieun naon ka hareupna sieun naon kan kumaneh teh ayeuna teh maneh sok kepikiran naon sih Pan nu ngaganggu maneh teh naon sih anu ngaganggu ganggu ayeuna ayeuna kumaneh kepikiran unggal poe naon sih Allah sih serius Allah anjing tuh mungkin aja Allah serius mun bahalanya aya bahala mah oh berarti si masalah teh orang sebutnya masalahnya berarti masalah teh geus beres manggi jalan keluar mana geus manggi jalan keluar jeung geus istilahna geus damai dengan diri sendiri damai jeung diri sendiri jeung keinginan diri sendiri bahala mah ki orang ningali siapapun following orang-orang anu di follow ke orang di Instagram si A misalnya nyen story atau ngeposting barang anu mewah kadang otak sok distract sok kayak kabita yang beli setelah orang sering berjalan waktu sadar dengan penghasilan cukupnya ente loba aya lah tapi cukupnya bagaimana cukup bagi orang terpenting sih sampai bahkan kamari orang
geus saking ku geus horea muka Instagram sakingnya orang menyebutna geus damai lah jeung diri orang sorangan teu butuh pengakuan di Instagram teu butuh hayang ketinggali nyeun Insta story memang anu nyeun Insta story teu masalah bagi mereka nya terserah hak mereka cuman bagi orang pribadi sembung soream sampai kan, tutup akun anjing sakituna tapi kan kieu tapi kan nu jelema si postingan eta kan amun jelemana bener-bener aya mah pek atuh meureun nya teu masalah kan urang ngomong teu masalah urang mah geus maksudna teh geus embung hayang nyaho berita-berita di sosmed di henteu nah kudu IG teh kudu di geus soream we kan bisa di-mute nu posting-postingan kitu bisa teh ditinggali teu masalah urang geus soream we maksudna kieu nya urang ningali muka Instagram ya ningali scroll nge-explore bosan tiap menit di logout kayak login deui gitu tah. Hoream bosan geus hoream terutama model orang ya keur nongkrong baheula makan story makanan minuman sih emang aing geus fase 20 kaluar mah nanaonan bagi orang pribadinya terserah mereka mah hak mereka kan eta mah bagi orang pribadi geus hoream we ngaranna teh geus teu butuh pengakuan ti batur lah sipan hedon atau naon geus we low profile urang mah teu butuh pengakuan keur mah urang pribadina introvert cuek bodo amat terus mana cari neangan kan bagi urang ge Instagram YouTube WA lah bisa dibilang hiburan urang jeung ngobrol jeung batur jeung ngobrol hiburan ge asup. Emang komunikasi kumaha tuh? WA kan eueuh aing apal. Teu make WA. Teu make WA si anjing teh. Terus kumaha batur rek aya naon perlu gitu. Justru capek kieu nya. Urang lamun ulin jeung barudak kampus. Atau sekali panggih terus barudak kampus ngajak ulin ke suatu tempat entah itu ke Garut lah, ke Pangandaran, ke manapun. Urang hoream geus hoream ulin-ulinan. Lain masalah eueuh duitnya, aya duit mah. Ulin hungkul mah cuman guys emang malas we hayangna geus betah istilahna balik gawe di imah nonton drakor atau maca buku nu kebiasaan urang sehari-hari atau main game terus lamun urang teu ngilu ya nya misalkan barudak ngajakkan hayu ngilu moal hoream urang ngomong gitu kabeh teu milu jadi teh gara-gara saorang teu milu Allah Ipan mah teu rame karena orang disebutlah di tongkrongan barudak kan orang nu paling capruk anu paling nya badutna meureun istilahna mah badutna paling ngahibur sedangkan orang pribadi lamun aya masalah teu bisa ngahibur diri sorangan resepna sorangan we nya terus anu maneh baheula kepikiran naon sih tadi kan geus nu sisi naon sisi gelap maneh teh naon sih nu matak maneh bisa moal milu kabaturan moal ulin naon sih gara-gara naon teh teu mungkin gara-gara batur posting hungkul aja ente lain masalah eta lain capek we mus amun aya mun barudak aya rencana ulin ngajak urang naon sih kudu jeung urang wae gitu tapi ka maneh resep ulin teu bosan anjing bosan goblok kasar anjing sumpah bosan serius bosan kadang mun hayang ulin ge kali-kali lah eta ge henteu jauh-jauh ka misalnya misalnya ka Pangandaran ka Santolo paling di Bandung keneh tempat anu ku urang sering dikunjungi di kafe salah satu ayalah babaturan boga kafe terus di taman cicing we sorangan kadang maca buku kadang main game kadang bari nonton orang lainnya kok sosmed bogana lain hungkul jeung lain hungkul anjing lain hungkul asli geus tutup akun Instagram geus hoream muka mana boga baturan teu pan ieu kan maneh baturan kalau orangnya jarang panggil jeung maneh jarang panggil nu baturan maneh sok nyarita eta asalna aya sih nah jelemana boga pikiran di otak teh dipendem atau diceritakeun di tipikal karena orang naon ngaranna teh nya karena orang baturan circle baturan orang saeutik jeung kieu asalna urang aya lah baturan teman ngobrolnya ngobrol gitu mun aya si itu aya masalah atau orang anu aya masalah
cerita sharing lah. Sharing gitu. Lela orang capek capekna kieu. Saya eta resepna ulin lah. Saya resepna ulin. Sedangkan orang mun geus hoream nya geus hoream. Teh pas maneh kan mun diajakan ku si itu misalkan pan yuk ke Pangandaran, pan hayu ka A, ka B, ka tempat A. Sok aya hoream. Jeung lamun eta teh nya lamun urang ngelok teh sok mamaksa, sedangkan mun urang hayang ulin ya keur bener-bener jenuh. Ini tuh sorangan misalkan urang ngajak maneh misalkan. Ngajak maneh nolak. Ya geus we urang mah teu ambil pusing ini sorangan, da urang sorangan kan teu sorangan. Mau Allah. Mau Allah sih kedeung deui teh kata. Heureuy. Itu kan naon sih masih kene can ngeuh urang teh. Naon? Cara ngehibur sorangan mah teu mungkin pan anjing bete atuh sorangan batur ngobrol mah. Teh engke urangnya teu ngarti. Urang pernah ngasaan pas sehirup saminggu aing teu ngomong, teu ngobrol teu naon. Mun keur cicing di imah, cicing di kamar. Ngobrol lah, teu sampai sagitueuna karena kieu nya tah nyambung misalkan tadi kan masalah baturan deket eta. Karena orang geus rada menjauh karena capek mus-mus tiap-tiap lamun manehna ngajak urang ulin. Ngajak orang capek urangnya hayang istirahat, butuh energi sorangan lah teu bisa nurutkeun ka hayang manehna wae. Masih kene teu paham aing ge. Kumaha? Manehna teh ku naha sih? Kan orangnya boga masalah ya. Heeh. Amun urang boga masalah pasti ulin. Ulin liburan ka mana deket-deket mun ngobrol jeung baturan gitu. Tenang langsung hati aing teh. Mana mah kitu kan carana. Amun cicing di imah beki parah urang mah. Teu cicing di imah, dieu nya mokolah cicing di imah. Karena urang ngeueuh baturkeun sharing, sharing gitu. Sharing anu masalah anu dihadapi entah itu masalah kerjaan atau apapun. Urang mah resep nulis, sok dituliskeun kanu buku atau kanu aplikasi Tumblr. Tumblr geus mulai ramenya cek aing ge. Aplikasi Tumblr tapi urang nulis eta teh lain ngaran Ipan, lain ngaran urang disamarkeun ngaranna. Tapi cerita di Tumblr cerita fakta atau dibuat-buat gitu? Fakta lah. Faktanya. Fakta. Berarti di Tumblr teh aya cerita-cerita sedih mah di Tumblr aya. Aya sedih senang aya. Batur teu bisa maca kan tah apa eta saha. Geus cukup urang ngumpul nyaho jeung Tuhan urang. Berarti kudu aya pelampiasan kan? Ya geus eta pelampiasan itu urang biasanya nulis karena kieu nya. Orang paham berarti geus kitu mah. Berpikirna kieu, mun urang nyarita ka si A misalnya. Si A. Da batur bakal bodo amat. Iya sih dah. Percuma anu apal dapur masalah nya urang sorangan, urang nu paling nyaho nyelesaikan masalah tersebut. Cuma sekedar sharing, istilahna mah ngobar-ngobar aib sorangan. Mending ditulis ka buku bagi urang mah cukup, geus tenang gitu. Ini kan deket jeung awet tuh. Disebut deket teh sih cuman kadang sok kontekan teu kontekan ge teu inten teuing. Teu inten, teu sharing kadang ngechat satu patah dua patah kalimat kadang ku urang dibaca. Ngechat naon? Oh you atau naon? Saran. Serius. Kadang serius teh urang berat. Kadang ku urang sok dibaca hungkul kadang ku situ dibaca hungkul saperluna we chat ge. Aya kedeket ayeuna teh jeung awe. Disebut deket dah henteu oge sih. Itu aya lah pokoknya mah eta mah rahasia. Moal bejo ka saha. Moal aku payu. Orang boga pikiran ke siapa mau di kedai ya. Ini si Pan juga jalan-jalan tadi dengan konsumen mereka si aku payu juga nang. Sorangan orang mah dengan nasabah. Apa sih jeung si Obet? Henteu jeung si Obet mah. Henteu si Obet mah teu diajakan ge embungan. Mun ditanya mana enak hayang naon sih? Random ya pertanyaan random lah, saya ingatna. Hayang naon? Dalam dinu hal naon? Duniawi lah. Duniawi. Ya mun surgawi mah geus apal kabeh. Duniawi naon sih? Teu mungkin. Asli. Teu mungkin jelema nu kerja keras dengan duit. Pasti aya tujuan lah. Tujuan dengan duit teh naon? Meureun konotasina duit. Urang ke jujur ya, urang pribadi geus teu kapikiran baheula nya jeung mun dibandingkeun baheula jeung ayeuna. Baheula tiap buka duit hayang balanja.
balanja Trunojoyo. Trunojoyo di Shopee atau di toko online. Orang mikirnya hiji terserahnya percaya atau henteu, da urang nu hafal. Mau dibawa maut. Nya sih. Ya, aing terus yang ngomongin. naon? Ya kan tujuan mana gawe naon? Gawe kan dengan duit. Duit eta jeung naon sih? Ya kebutuhan sehari-hari we. Lamun ditanya keur nikah rencana can kepikiran. Can kepikiran, bahkan orang sempat aya pikiran mingkeun sorangannya. Hirup orang juga nu teu boga rencana. Da eta maksud aing teh. Eta maksud aing teh. Orang rencana jangka panjang. Jangka panjang gitu. Oh, boh teu kepikiran hayang nikah atau mah can kepikiran. Nah teu hayang naon kitu boga naon kitu motor nu gede meureun. Teu cukup. Teu cukup, sorry. Geus cukup nu fasilitas nu ayeuna di boga ge. Mana pernah itu orang acak-acak we pertanyaan mah. Kan mana orang sempat ngadenge cerita, mana teh sempat deket jeung hiji awewe. Urang apal awena saha? MT lah, MT. MT. Eta teh sosok awewe kumaneh hayang teu? Lain. Pada awalnya nya meureun. Pada awalnya karena ningali fisik kan. Ningali fisik, ningali manehna hype budakna teh. Oh berarti mana pas balage hype oge nya matak bisa. Matak bisa gitu ge, matak bisa menangkeun manehna. Setelah hubungan berarti 2 tahun 3 tahun sih? 4 tahun. Gila we. 4 tahun ge henteu awal-awal memang biasalah sweet, loba sweet moment, romantis moment. Di waktu yang bersamaan konflik. Eta konflik bisa diceritakeun teu? Naon sih biasa nu jadikeun konflik? Hal sepele sebenarnya. Sepele naon teu ngabaran? Tah matak masalah teu ngabarannya, masalah urang telat ngabaran atau anu paling sepele teu ngucapkeun selamat pagi atau hudangna beurang. Beda sabaraha tahun berarti awewe jeung sarua beda sehari. Sapoe. Beda sehari. Oh si itu teh 30 Juli urang 3 Agustus. Kalau cik itu lamun dibandingkan secara usia mah. Terus mana sempat dikenal ke jeung Adina kan nya? Adina? Ya orang sempat ningali IG mana foto budak leutik teh ya. Eta. Nah sih mana bisa nyaah ka budak eta tah? Juga ka budak sorangan. Nah bisa gitu peda. Itu pertama kali manehna aya di imah eta kan manehna ge anak angkatnya, anak angkat orang tua si MT. Si MT. Orang ngasuh. Ngasuhna teh teuing urangna memang bapernya ka budak leutik kan. Lucu kan nurut gitu kan, lamun orang ngaji manehna ngilu ngaji, orang salat manehna ngilu salat. Diasuh ku urang teh di mandian lah, diseusuhkeun bajuna jeung si Meta. Akhirnya keceplosan juga. Jeung si Meta we teh kudu MT bae da geus. MT 15. Ngasuh terus ngajak ulin di taman terutama. Kenangan maning si itu tuh di taman. Jeung si budak eta teh jeung si Aski teh. Tapi alhamdulillah sih saperak si Meta geus nikah. Orang henteu dengki atau henteu goreng hatenya ya syukur gitu aya nu ngasuh budak. Tapi pas nikah mana datang teh? Naon teu apal nikah. Teu diundang. Diundang gitu hayang bung eta ngorean teh penting. Kan silaturahmi. Bung urang Islam mengajarkan paling anti sebenarnya orang horeamnya entah itu rek mantan atau babaturan anu ngundang orang nikah. Orang pribadi bodoh amat anjing. Si Ega mana datang tuh sih? Datang karena baturan deket, lamun baturan deket. Hoream sebenarnya mah seru orangnya sih. Anti pisan keramaian. Rame-rame anu misalkan di undangan teh nyetel dangdut lah, joget-jogetnya anjir gandeng. Ya panas di cuacana kan. Orang paling orang resep anu tempat nu hening, nu sepi. Tapi can siap lamun dititah ka kuburan. Tapi mun geus takdirna misalkan nya geus bae. Iya. Kan di kuburan geus sepi hening. Tapi gandeng anu ampun malaikat. Ustadz saya pengen nanya dong. Kalau kiamat kan katanya hari Jumat. Hari Jumat kan kiamat tuh. Kalau kita bikin cerita, misalkan Indonesia tuh
Di negara lain kalau hari Kamis gimana itu kiamatnya? Mungkin Ngetem dulu atau udah barengin aja lah cenah. Iya sih diundur ku jasanya. Oh, jasa. Tong ngebahas kadinya. Mungkin ada ya. Terus serius orang mana ke orang-orang yang baru dah. Orang yang sorangan capek anjing. Tapi mana bisa gitu pan hidup sorangan? Hidup sorang atau hidup sorangan oge. Hidup sorangan oge kadang orang mun aya cobet ya. Bet ngopi ya. Ngopi jeung saya tahu doan orang ramean we. Mas orang jadi istilahnya jadi badut tukang ngahibur sesuaian. Di saat orang pernah aya momen kumpul ya orang teh barudak kumpul. Terus orang cicing wae teu bang ngomong gitu. Keluar sifat asli urang ditanya ku pan kunaon cicing wae masalah naon. Sok atuh nyarita. Bari ngamer henteu. Sarap. Hanya bisi we. Curhat orang tua. Manehna teh nanyaan wae henteu beuna naon kunaon gitu. Biasana loba ngomong heureuy gacor. Kalau hoream we curang teh. Bari serinya orang ngomong gitu teh. Orang setelah balik lah. Ya balik kabeh. Orang di motor mikir keras. Nah hanya barudak sampai nanya gitu. Kemarin orang tadi memang beda gitu, beda juga biasana. Anu biasana orang cicing wae, ngacapruk. Tadi mah cicing. Ternyata nasi nu bisa jadi mana yang merubah ti ceria jadi si sedih atau teh? Enggak sedih, memang kerja. Akan dia cicing di motor ngahulang. Mikiran barudak sampai kepikirannya gitu. Nasi mah bisa jadi bisa cicingan kepikiran naon. Oh, mikiran memang capek tuh, hayo we jadi badut. Sedangkan orang kudu ngahibur. Kan aya wanita penghibur. Allah. Nah micet loba, download gra micet. Maneh eta mah. Kadang orang sok mikir kayaknya lamun keur sorangan ya. Anjing barudak sari wae gitu mun aya urang teh. Lain urang ngerasa menyombongkan dirinya karena memang faktana kitu. Begitu orang balik ya sorangan. Nongkrong deh ki urang teh teh. Niskeun pikiran meskipun yang barudak ketawa-ketawa orang sorangan. Mun aya masalahnya terutama mun aya masalah. Cicingnya sorangan. Iya sih. Niskeun pikiran. Misal ngomong ka batur bisa. Percuma ngomong ka kasar teh jelema. Orang kasar sih, misalkan masalah batur ngobrol. Kasar aing pasti walaupun nanya bener gitu, pasti kasar. Gampang kasinggung lah. Gampang pancing. Mata kayaknya sampai non dihapus Instagram, dihapus WhatsApp. Di Instagram henteu sekedar dihapus aplikasinya ditutup akun. Meskipun di keterangan sementara eta mah kan kurang rek dibukaan tonton nama. Nya geus urang anggapna permanen mah muka Instagram deui. Urang berapa kali ganti nomor WhatsApp nya kayaknya. Kapanggih we nya. Nyalah. Ku barudak kapanggih. Nge-DM lah atau di chat game. Ngechat dina game pan aing urang ulinkeun lah ka mana. Soream kamaneh ge kan kadang sok kadang nolak si anjing teh. So sibuk anjing. Dan so sibuk memang hoream we. Mun keur urang keur bener-bener hayang karek hayu. Kudu cocok berarti. Anu nyeun maneh seneng naon sih pan? Aya hiji naon? Awewe. Tuh anjing. Awewe hiji, tapi mau ceritakeun eta mah. Teu senengna contoh kecil naon sih diperhatikeun pan lagi apa pan semangat naon sih aya aku udah awewe anjing da memang eta nu karasa ku urang sih dikumakeun sih nggak bisa jadi dunia jadi seolah-olah kayaknya dianggap aya meureun nya aya lah di hidupnya diperhatikan lah kadang matak di orang ngomong orang meskipun orang sorangan teu sorangan sebenarnya mah suara-suara anu wih datang anu karasa kurang gitu. Matak yang enggak baik just let it flow. Enggak sabar. Terus apal ya we manggi di mana? Mau diceritakeun. Aplikasi jodoh Hawaya. Hawaya. Aya aplikasi jodoh khusus Islam. Cara. Khusus Islam. Aya Hawaya, aya. Menang di mana, Pan? Facebook, Tinder, Line. Tuh, awas lain melang di aplikasi aya pokoknya. Oh, customer Neo anjing. Lain. Sales cunihin. Lain. Mana tuh? Kuliah barat teman. Oh, kelas. Aya lah pokoknya mah.
Oh. Setong nanya itu skip ah. Jadi mana ya ieu teh tempat tuku maneh hayang datangan. Surga itu pasti. Anjing ngomongin kok dia ngomong tuh ngomongin agama siapa jadi ngomongin agama deh. Nya kan nanya Iya, tempat anu di dunia. KB nya di dunia Di lah. dunia. Kan dia nggak ngomong duniawi ya. Surgawi mah pasti sarua lah tujuannya mah. Di dunia tempat nu paling hayang didatangan. Allah. Mungkin anjing. Allah. Mekah. Hei. Allah. Oh, ini tuh munggah Mekah mana? Embung. Embung nu balik teh Mekah gagaringan. Sujon. Halo balik berita. Itu amun tempat didatangan Allah. Amun gambarkan hiji tempat mana teh di dinya terus. Tempat mana sih? Taman Harapan Saparua. Oh, Taman Saparua. Eta ayeuna ke biasana mun urang balik gawe baheula ke tahun 2020 kan Al-Latif masih dibuka. Ya, masih dibuka masih. Biasana sok Al-Latif, sok masjid Al-Latif. Karena ayeuna ditutup, ya geus ka taman. Nah, Saparua sapoe bisa seberapa kali seminggu? Henteu. Seminggu sekali itu. Henteu teh seminggu sakali mun keur hayang we. Tapi paling sering anu tempat dikunjungi taman eta Taman Saparua. Saparua teh naon? Nu maneh asa urang di taman teh Tiis ngeunaheun. tiis. Sepi. Oh, jika mun istilah mah kieu. Setiap tempat teh kan aya penungguna. Mana berarti mah penunggu Saparua. Nyanto oge lah. Ya bisi we. Hadir karena datang. Aing kan pernah panggil mana di taman keur isuk-isuk teh. Masa eta kan urang keur sorangan. Orang anjing si anjing cai dari dia. Keur sorangan urang eta ge. Ngadolotan. Bahasa eta teh keur naon nya? Urang keur naon sih bahasa eta? Mobile Legend ente tuh. Henteu teh main Mobile Legend. Kalau film teh salah mah. Berburu wipi lah kasar. Wifi hunter. Wifi hunter. Nu aing putaran di Bandung teh jeung maneh yang wifi. Ka hotel goblok anjing. Kan urang HP zaman sok ngehack. Ngehack handphone. Di root. Putaran Bandung. Ki rana lagi. Wah aya euy. Bisa dibilang mana yang dewasa berentang can. Proses kene. Dewasa. Dewasa. Terutama orang mengklaim diri sorangannya Dari segi waktu merenya. dari segi waktu nongkrong oke boleh teu naon tapi henteu sa expert juga baheula. Ya teu ngol poe teuing gitu. Baheula kan saminggu sakali wajib, kadang saminggu lebih. Ayeuna mah mun keur hayang we. Mun keur hayang nyangga segala sorangan. Nah kan orang ngajak barudak, ngajak si Agung lah, teman-teman anu di rumah atau teman-teman kampus. Ayo nongkrong lah. Terus mereka tuh bisa ya nolak. Ya karena sibuk kerja atau naon. Yang geus urang ini sorangan. Sedangkan anu babaturan anu deket jeung urang teh, lamun urang nolak teh manehna memaksa teu ngeunah kan ka urangna. Jadi urang meskipun urang milu ge, di tepi teu nyaman, urangna istilahna mah jadi nyiksa diri sorangan we. Jadi itu kadon bete gitu kan kalau bang ngomong teu heureuy. Hoream nya geus enak. Teu kontek kan karena urang geus alhamdulillah sih. Geus eueuh nu nenangan urang gitu. Hayang sorangan. Main itu di Saparua bisa tapi ka jam seberapa? Di Saparua cicing Paling sajam 2 jam. Jamna lain seberapa durasi. Random. Paling penting seberapa jam hiji Tuh. Pernah berapa jam hiji penting tuh. Sorangan? Nyantai lah. Nyantai. Sare waktunya sare. Sina maneh. Ini kan pikirannya lebih berat. Maneh marunan. Gitulah ki. Percuma orangnya mun aya masalah nyari ka barudak. Itu nulungan sih. Nulungan nyari solusi-solusi anggaran nu bisa nyelesaikeun masalah tersebut orang sorangan. Anjing kadang matana orang naon ingat pepatah Ali bin Abi Thalib. Jangan ceritakan dirimu kepada siapapun karena yang menyukaimu tidak butuh itu dan yang membencimu tidak percaya itu. Yakin orang ke pepatah eta kayaknya nggak bisa diaplikasikan ya enggak so. Karena orang bahkan ngomong ke ente ya nyarita mana tepaduli ya baduli dah sekedar pertanyaan nungkul jangan yang apal sih. Mending eta ngerokok siapa bisa sabar bungkus eta?
2 hari sabungkus bisa 2 hari. Sabungkus bisa 2 hari. 2 hari sabungkus. Heeh. Konsepna urang ngarokok kieu ki. Isuk-isuk 2 batang. Diatur, ngarokok ge urang mah diatur. Lain hirup urang loba aturannya. Nya resep wae. Naon ngaran teh ngamene teu jiga baheula boros. Sapoe 2 pagi-pagi 2 sorry. Sehari bisa genep lah makana sabungkusnya bisa 2 hari. Sabungkus nu 12 batang ya. Heeh. 12 batang. Pas pagi-pagi 2, sore 2, malam 2 batang. Geus sare. Kadang sama sare. Sare jam seberapa biasanya? Nu rutin sare teh. Dari jam 12 pasti. Jam 11 paling penting. Paling siang jam 11. Siang gua mah teu ngarti ai. Penting urang jam 11 mah. Henteu paling penting orang jam 1 karek bisa sare. Ya, kan jam 1. Serba pikiran, hirup-hirup zaman ayeuna mah. Pikiran naon nya? Iyalah. Henteu wani ngomong wani mah. Orang ingat-ingat heula. Sok. Allah. Cuy, ai. Allah. Kieu orang kadang sok mikir kieu. Tah eta mikir naon tah? Keur sorangan keur mandi Kasupan naon tah? Kan urang ke lamun diondangnya ke babaturan konangan nikah ya. Nah, nikah. Orang sok alasan sibuk gawe lah. Tuh lagi ada keperluan keluarga. Nolak kan orang teh. Kadang orang sok mikir kumaha mun batur urang ngundang batur. Aing teh dek asup ka dinya tadi teh. Tapi orang langsung dipacakeun pemikiran orang sorangan. Kumaha manggih jiga maneh deui tah. Bodo amat anjing da urang anu nikah. Urang mikirna kitu. Salah tuh cek maneh. Salah sih, kan manusia teh hidup bersosialisasi. Nya sosialisasi anggar udah urang mikirna balik deui ka inti manusia bersosialisasi di dunia. Di kuburan mah sorangan. Ya, tapi kan mana masalah di dunia gitu, misalkan di jalan ban kempes kumaha ngadorong. Nya ngadorong lah. Terus kasaha minta bantuan. Bisi kan mun daerah mah minta bantuan, kalau keren ngarepotkeun. Batur teh bisa jadi keur gawe atau keur sibuk. Setidaknya mencoba dulu nelpon. Lagi bisa ku sorangan we. Udah usaha. Jadi teu butuh sahabat. Batur deket kitu butuh maneh anjing. Teu. Meh sedih teh sipan anjing. Henteu serius ieu mah anjing. Henteu biasa wae ki aing geus terbiasa kieu anjing. Asli. Terserah mana percaya teh ge da urang ngarasakeun. Teh kan urang ngebandingkeun urang jeung maneh asa. Anjing bisa anjing hidup sorangan aing teh bisa. Kadang aing kesel anjing, aing keur butuh baturan ya. Si anjing teh bisa datang geuningan aing baheula aing sok papayahan demi si eta teh. Ayeuna anjing. Ya urang ge dilala bisa diasup. Naon istilah teh keras hati. Wah, ini keras hati teu bisa diukur ku kitu oge lah. Bisa wae jadi teu hati aing teh jadi baal anjing. Kasaran pembalasan sia tingali mun sia butuh aing teu maneh teu ngasampe eta. Henteu urang teu kitu lamun barudak pun urang kieu nya momenna. Mun barudak ngajak nongkrong, kebetulan orang keur hayang. Nah, orang hayu lamun barudak ngajak nongkrong urang keur hoream, nya enggeus we hoream, kajian manehna memaksa ge ayeuna mah urang moal nyiksa diri sorangan. Manehna memaksa urang daek sedangkeun nya urang ngahayukeun gitu kan. Sedangkeun nah hate urang sabenerna nolak. Enggeus we tolak ayeuna mah. Baheula mah urang sok ngajaga perasaan teh walaupun aing teu bisa. Nya urang kitu baheula mikirna ngajaga perasaan batur. Ngajaga perasaan, enak mah. Ngajagaan perasaan babaturan, ini sipan mah jadi kieu baheula urang mikirna kitu. Anu mah bodo amat tah. Capek urang itu. Percuma ulin jauh-jauh ka Pangandaran, ka pantai anu kudu vibe-na memang alus kan pantai. Anu meunang good mood atau anu enak lah gitu. Malah di ditu teh nyaman rek naon. Oke sih, ngomongkeun eta na mah. Tapi anggar kan Pak, maneh butuh baturan atuh meureun anjing. Tapi nu misalkan kaharupna maneh manggi baturan nu cocok. Jiga nama kieu ki nya. Meskipun urang baheula sok sharing jeung si A jeung si B jeung si C. Can bener urang can manggi sosok anu tepat. Nya.
jika nama tapi teuing tah apa makanya orang tapi mana pernah ngerasa teu baturannya teh cocok jeung aing lila henteu oge geuningan euy minang gitu minang ya minang orang karena orang yang karena kayak ini ternyata si A henteu juga orang gitu sebaik juga orang kan salah sih orang salah berekspektasi loba baturan kitu si Ais meunang we ngobrol mun kerduaan hanya kerduaan mah geunah gitu kerduaan meunang ngobrol ternyata henteu oge geuningan si anjing teh hanya butuhnya doang geuningan euy teu eta apa eta mah mana buka Adi tuh sih pan ya Adi laki Adi mana saru juga mana tuh sifatna anjing mana tuh cocok sih sifatnya gitu mau bagi orangnya tuh teuing sih karena usiana masih detik keluaran SMK wah di mana teh SMK sekolah teh nu foto lalaki awe sih laki kan tadi geus ngomong cok terkadangnya fokus tadi tuh nu teuing kana anu naon eta Pas naon deui nu maneh yang ngobrol merek nanya deui sok we tara ki urang jangan aing teh tara lobananya mun mulai urang mah cicing we orang mah tipenya jujurnya orang mengklaim sorangan tipe pendengar yang baik loba sebenarnya barudak anu nyarita masalah mereka ka urang baturan imah baturan kuliah seolah-olah di otak orang teh 1 terabyte masalah batur unggul hanya sih saya nggak salah bahkan aya anu geus rumah tangga nggak salah anu rumah tangga curhatna ka urang karena teuing kono dari sekian manehna loba babaturan anu kapilih ke temen cerita ka urang pas ka urang deui orang mikir orang can rumah tangga curang mana ngerti permasalahannya nya urang mere non nasihat anu baik anu sesuai kapasitas nu urang bisa we teuing dipake teuing teu terserah manehna eta mah da manehna nu paling bisa nyelesaikan masalahna mah loba sebenarnya nu nyarita aya urang rek nyarita ya ka batur ka saha mikir 1000 kali istilah nama gitu loba mikir rek nyarita ka saha cocok teh nya euy nya geus cicing dituangkeun urang dituangkeun kanu nya kanu tadi kanu tumbler kanu buku resep nulis gitu mana resep lagu teh resep lagu barat lagu Indonesia kurang lagu barat naon didengarkeun ayeuna anu sering diulang-ulang tadi puter-puter di HP aya hiji naon bandna saha penyanyi Skyny Fab band mana eta Amerika Indonesia tapi lagunya lagu barat maksudnya lagu English lah bahasa Inggris bahasa Inggris tentang naon laguna nu maneh judulna naon eta mah relate pisan jeung ku urang dirasakeun judulna naon Ghost arti laguna naon cerita lagu eta naon intina mah si A resep ka si awewe baik si lalaki A teh lalaki resep ka si awewe baik teu bisa move on gara-gara memang si A si lalaki A eta teh bogo pisannya kagum lah ka si awewe eta teh kagum beda ti batur sampai pernah dipoto bareng di salah satu tempat disimpan terus di HP di laptop terus dari laguna makanya disebut relate then I open my computer folder and I found there so many pictures of you eta liriknya bahasa Inggris rada kurang rada bodoh aja artinya apa dia lalu aku membuka komputer terdapat banyak fotomu di dalam komputer dalam folder komputerku terus sebelum lirik eta liriknya mencoba untuk menemukan wanita sepertimu namun itu sangat sulit ingat lagu teh ingat ya no please tell me how you feel lagu saya teh lagu saya I fine thank you drama Thailand ada yang Thailand
Film drakor laju naon sih? Ayeuna Nah, hometown caca serial atau film dah? serialnya Serial sampai 16 episode Geus beres atau karek di episode seberapa? masih ongoing. Cerita naon sih eta hometown? Keluarga, cinta. Biasalah komedi romantis. Oh. Hidup mana komedi soalnya. Kelahep. Geus ya. Nah, geus sananya. Geus anjing terlalu panjang. Podcastnya lah kepala panjang-panjang teuing. 30 menit ge cukup bagi orang mah. Tapi banyak ya orang lain settingnya nyambil. Hah? Ngomong orang memang orang kumpul yang baru lah. Bahkan terakhir kemarin kumpul orang ngajak